pendek asup kabeh jeung panjang asup saeutik ngeunah mana. Enak jeung sipit teh. Ma belah dia cikwaler, cikraos mana, enak mana, pendek masuk semua, panjang masuk sedikit, enak mana? Panjang masuk kabeh. Maksudnya teh daripada abdi saja, komo sajam setengah 2 jam ngababdam, tapi anu lebet ka hartosna salit percuma. Meuning keneh saeutik tapi asup sadayana, ieu mah ngaji lain ka mana wae ieu mah. Ka hartos mah tuh alhamdulillah hartos ka hartos mah keur naon diteras. Makana KDM siap penggorokan investor datang ke Masjid Jainul Hidayah ka dieu. Dihareupeun puskesmas Cangkring Jeleko. Sarwana KDM ieu teh ajenganana ya. Bere teh hiji. Di mana-mana bohong sia ibadah. Bohong sia dakwah di mana wae. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yadul yatim wa la yahudu ala ta'amil miskin. Bohong sia bahasa agama. Bohong sia kali itu kadieu ceramah. Saha nu ngabohongkeun jeung rusak agama teh. Ngalaporakeun jeung terkana yatim. Manfaatkeun bulan Rajab eta ku Allah dimuliakeun diangkat jadi kekasih Allah. Kom atuh ieu Ustaz Kasim, Ustaz Puja, Ustaz Heri, Ustaz sekretaris di MWCNU. Piraku teh jadi wali-wali acah. Mending keneh eureun jadi sekretaris MWCNU. Saya amplop tong dicicingkeun mau kadieun. Saya sana eta teh yatim, da aing ge yatim. Oh, mau gogorowokan tapi keur kangge sangkin dibere saeutik. Moal meunang kamuliaan bulan Muharram nu kitu patut. Hei. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil ahadil fardis samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alladzi rafa'a as-samawati bighairi ahad wa khalaqal insana fi kabad. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Muhammadur Rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'du fa ya ayyuhal hafizun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Hadratul kiram kasepuhan sadayana pangarsana di dia sesepuh Kang Ustaz Basit. Oke, kasumpingan Bapak Lebih di Jelekong, Bapak Ustaz Bijak Sulaiman. Alhamdulillah oke, ada sekretaris MWCNU Kang Ustaz Nang nya Kang Nang Mulyadi. Alhamdulillah oke, sadayana aparatur pemerintah yang telah hadir. Alhamdulillah oke, ibu-ibu anu dilebat sareng anu dilaluan. Apunten bunga suhul bung pilih dina saat ayeuna abdi teu biasa lama-lama. Kumargi itu tuangan bilih ka budak hasil. Itunya anu kaduana apunten upami abdi teu sapertos biasa. Upami dina panggung dengan cawoka babarakatan. Naon margina ayeuna di Jawa mah bahkan di dunia ieu teh masyhur sasi Muharram, sasi duka. Makanya di Jawa Tengah, Jawa Timur mah moal menakan di tahun kapal mah dugikeun ka kapupur moal menakan aya acara nikahkeun, aya hajatan karyaan moal aya kumargi ieu teh sasina sasi duka.
di mana riwayatna ke pangitan kurang salit kurang ilmu itunya. Jadi bios ngaosna serius mah biosnya iya singkat banyak. Segala puji kesempurnaan puji sadayana tabungan Allah, sadayana milik Allah, sadayana puji anu opat saur ahli tauhid ahli akidah, segala puji anu opat. Puji qadim ala qadim, puji qadim ala hadis, puji hadis ala qadim, puji hadis ala hadis kululillah. Sadayana puji mah kagungan Allah. Naon wae Allah muji ka dirina nyalila. Anu kaduana Allah muji ka makhlukna khususna ka Kanjeng Rasul. Ya. Bahkan kasadayana Bani Adam, kon karona Bani Adam muji Allah ka makhluk. Anu katilu puji hadis ala qadim makhluk muji ka Allah sakedana. Anu kaopat puji hadis ala hadis makhluk sok puji ka makhluk nya atawa kurang dipuji ku makhluk. Saur ahli akidah tong diaku buru-buru uih deui ka Allah kusabab puji mah kagungan ngucapkeun naon cenah alhamdulillah. Lamun mah teu engal-engal ngucapkeun alhamdulillah anu paur teh paur bisi sepertos anu sombong. Kan sombong ke selendangna Allah. Tah sifat sombong diange we ku jelema ngarumasakeun aing pangjagona, pangpinterna, pangbisana, panggeulisna, pangbungharna, pang sagalana. Ngaku tibatan batur. Tah bahaya atuh mun sombong jiga kitu sur Kanjeng Rasul. Sanajan boga saeutik sifat sombong dina hatena teu pantes aya dina surga. Pantes nu kitu teh aya dina neraka. Termasuk eta anu puji teh sadayana kagungan Allah bisi diaku paur nya. Makana kedah demut bisi pas aya anu muji kedah engal-engal ngucapkeun alhamdulillah. Sholawat wa salam salamina urang lipat curahkeun ka baginda alam sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suparatos nyanda urang sadayana tina jalan anu bengkok kana lempeng tina poek anu karencaan. Tina zaman jahiliyah kana zaman katauhidan. Baheula mama khususna di jazirah Arab ibadah teh tos ilahar kudu make perantara. Nya eta kudu make patung, Lata, Huja, Manat, Hubal. Aya 5 ada bahkan aya 360 patekong di sapudeureuh Ka'bah teh. Aya 360 tah ibadah ka Allah teh kudu kadinya cenah moal tepi ka Allah lamun teu tepi kadinya. Ayeuna ge aya anu kitu teh. Zaman sekarang pun ada tapi dengan cara yang berbeda. Lamun jahiliyah nanti bangsa Arab ibadah ka Allah teh make perantara patung. Tah di zaman modern ayeuna perantara nyambung ka Allah teh kudu make guru. Sarua eta ge berhala. Lamun boga kayakinan moal tepi ka Allah lamun teu make guru bahaya musyrik. Kade komo dina nalika ibadah ngabayang-bayang banget guru supaya tepi ka pangeran. Tah dipaurkeun sarua jeung kafir Quraisy naon bedana? Kade Allahu Akbar Ustaz Basit dibayang-bayang. Itu Hanas dibayang-bayang katingali kumisna perkopak ieu kumisna si kelo. Hanas dibayang-bayang temenang eta teh tah nu dikitu teh disebut robitoh dina ajaran tauhid kok eta kituan teh. Tapi lamun wasilah teu naon makana kudu bisa ngabedakeun wasilah bil amal nya aya amal bil wasilah. Tah amal bil wasilah nyebutkeun bijahi Sayyidina Abu Bakar Siddiq wa Umar wa Utsman wa Ali wa bihaqqi Sayyidina Muhammad atanapi anu biasa sok disebutkeun tawassul. Tah eta mah tata krama ngan eta mah kudu diamparan ceuk ulama mah lain melalui eta bakal tepi ka Allah lain eta mah lam yaskurin nas lam yaskurillah.
lamun mah teu boga rasa syukur jeung papada jelema komo eta teh guru jeung ulama anu geus nepikeun syariat agama ka urang ta urang syukur nganuhurkeun ke perjuangan anjeunna entong boga keyakinan mereka kalau teh nuhur eta heula kade berhala atuh kitu mah. Nah gitu tuh canggih asupan aja geus rada teu tarik teh kumaha tah kade tah itu temenang kumaha nu temenang teh ya urang asup heula kana bab tauhid kana akidah kolot baheula mah sok ngajarkeun kade ucap tekad ejeut kade kena tong salah ucapan kade tong salah karena ucapan adalah doa karena doa tekad urusan anak jeung ati ya jeung keyakinan kade tong salah bisi boga keyakinan lah sia ngamalkeun kulhu bebeakan tepikeun ka pohon ka Allah eta kulhu bisa jadi berhala sia musyrik buru miluan sia tah aing tenang hirup tah minang wae di masjid tepikeun ka leungit Allahna musyrik pagawean kitu teh makana digarisan ku karuhun mah ku guru-guru torekat syariat sareng hakikat torekat anu sok ngincit jauh babacaanana ge di masjid berjamaah tetap lamun tercapai cita-cita lain masjid lain doa tapi ridona jeung padilah karunia Allah hadza min fadli rabbi lain bacaan Allah we da loba anu teu bacaan tetap lamun Allah geus ridho bakal mere loba anu bacaan tapi tetap Allah can mere kaharto ucap tekad sareng lampah lajengkeun kade bisi boga keyakinan lamun henteu ngarah moal ngari ieu sia lamun teu gawe mah moal tahan moal hirup sia musyrik itu gawe teh oh dari dia sok aya amalia tawasul aya sholawatan bahkan aya manakiban kade boga keyakinan manakib luar biasa tepikeun ka pokok kalona paur bisi musri eta mah syariat torekat hakikatna mah nu ngaijabah Allah termasuk dina padamelan kade entong lepas dina torekat syariat sareng hakikat sok mah punten gawe di pabrik bakal digaji moal can tantu loba ribuan eta karyawan anu disritek teh gararawe tapi teu meunang gaji nya kitu kade torekat syariat gawe bangun syariat hakikat anu mere gaji mah tetep bisi jauh teuing anu deukeut we urang masuk minum masuk bismillahirrahmanirrahim lamun mah haus terus nginum boga keyakinan yen anu ngaleungitkeun haus teh cai musyrik da eta mah syariat hakikat entong leungit cai eta mah syariat nu hakikat ngaleungitkeun haus masalah Gusti Allah urang lapar terus tuang makan nu ngaleungitkeun lapar mun boga keyakinan sangu musyrik ade sangu mah syariat hakikat anu ngaleungitkeun lapar mah hakikat anu ngawaratkeun mah Allah kade kitu tah aya tuh anu nyalubian tuangeun aya nah kurang luruskeun ieu itikad bisi salah kusabab loba cek syariat nama jika cicing dina jalan agama tapi di akhirat bakal loba anu teu meunang pahala salah niat salah tekad naon ieu teh ribut budak teh nya tuh
tuh hidung mereka dukun mereka ini. Kahartos mah tuh alhamdulillah terus kahartos makan naon di teras. Alhamdulillah. Sok mana maen mana? Cikwalar maen. Menang mana siapa? Pendek asup kabeh jeung panjang asup saeutik ngeunah mana? Enak jeung sipit teh. Mak belah dia cikwalar. Cikraos mana? Enak mana? Pendek masuk semua, panjang masuk sedikit, enak mana? Panjang masuk kabeh. Wah, iya mah keomongan. Naon saudara-saudari? Iya maksudna teh daripada abdi sajam, komo sajam setengah 2 jam ngababdang, tapi anu lebet ka hartosna salit percuma. Meuning keneh saeutik tapi asup sadayana, ieu mah ngaji lain ka mana wae ieu mah. Main jong sip cenah. Alhamdulillah atas kahartos mah kamu ditaraskeun oge. Nu penting mah kahartos sadaya. Itu hapunten kasuh. Nya kan atas kahartos kamu ditaraskeun oge da kahartos. Cik, kahartos henteu. Percuma aing teruskeun anu tadi geus ka hati. Ieu teh kunaon ieu teh pokona yang ngaji teh asal alun. Ieu mak kade Pak nu hadir sadayana pangersa ajengan di dia sadayana. Tah anu salah teh urang loba dina bab itikai. Makana sepuh kapungkur mah kade ucap tekad jeung ucapan omongan doa tekad ieu niat dina hate tak kadi lampah jeung pagawean dirangkum we ku kolot paheula mah kade di Cilaka 12. Cilaka 12 teh naon wae? Iman, rukun iman sabaraha Ustaz? Genep. Naon wae? Mainnya ya Ustaz jeung kareos. Jeung pura-pura ngabagikeun tuangan. Rukun iman aya sabaraha hiji? Rukun Islam total 11. Cenah tadi ayat Cilaka 12 naon nu hiji? Ihsan. Rukun iman eta bab ketauhidan, keimanan. Rukun Islam sekitar fikih. Ihsan nu kahiji, anu terakhir ihsan. Total 12. Jadi kade fikih jeung tasawuf entong dipisah. Engke bakal ngabalukarkeun ihsan. Ustaz Ujang, ihsan naon? Anta budallah fa illam takun tarahu. Gitu. Sakalian deui Ustaz. Ngaleos deui gerakan itu. Kade bisi Cilaka 12 tabab agama, makane rukun iman jeung Islam, tasawuf jeung fikih entong dipisahkeun. Saur Imam Maliki mah kieu man tasawwafa walam yat man tafaqaha walam yatasawwaf faqad tafasaqo wa man tasawwafa walam yatafaqah faqad tazaddaq wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Kitu kumaha penjelasanana eta mah bade diserahkeun ke Ustaz Basit saran pangarsa Ustaz Ujang Surah. Ya, lanjutkeun mah 10 menit deui. Ma, halo. Halo. Nah, bapak-bapak pada nyasep atuh. Oh, tak aya ulutna. Tah asup ieu panitia aing mah aya ku hari-hari ieu. Teu abutun ieu jamaah diantar. Sok bagikeun guru. Ingat, nyasep.
Punten. Tadi mah nyebatkeun sasi Muharram teh sasi duka. Di mana eta riwayatna? Di Sunda bahkan sebagian di wilayah negara Hijaz sedikitlah di Hijaz mah, terutama di Kufah kebanyakan. Karena dunia Islam teh terbagi dua Pak. Di zaman hari teh aya Hijaz, Mekah jeung Madinah, Kufah teh nu luas. Irak, Iran, Syria, dugikeun ka Afghanistan, ka Palestina ka ditu. Kieu ye. Halo. Kieu ye mah disebutkeun bulan duka. Seueur lah riwayatna singkatna kieu. Kurang lebih abi ngarangkum 20 hiji dugikeun ka 22 panginten. Kejadian di sasi bulan Muharram. Sok kurang singkat mah. Kieu ye. Pertama kali diciptakan Nur Muhammad eta teh diciptakeunana 10 Muharram. Bahkan diciptakan semesta nya bumi mah poe Jumaah. Ya, tapi nyebatkeun sami di bulan Muharram. Nabi Adam di surga diturunkeun ke alam dunia 10 Muharram. Nabi Adam Ibu Hawa dihapunten dipertemukan di Jabal Rahmah eta oge 10 Muharram. Nabi Ayub, kuningan Nabi Ayub. Kenal Nabi Ayub? Papani di mana? Ya, atos we Nabi Nuh angkeun-angkeunan dina parahu sehingga disalamatkeun terdampar eta oge 10 Muharram. Nabi Su'aib didamangkeun sosana tabaruk kana jubahna kurang kalina. Nabi saha kurang kalina teh jubah saha? Macam pasir. Nabi Yusuf. Eta teh sasi Muharram. Oge dipertemukanana sareng Nabi Yusuf sasi Muharram eta Nabi Suhaib. Terus Nabi Yusuf eta disalamatkeun dikaluarkeun di penjara oge 10 Muharram. Nabi Musa dikejar ku Firaun jeung bala tentarana dikerem di laut eta Firaun jeung bala tentarana eta ge sasi Muharram. Nabi Musa disalamatkeun ti kejaran Firaun eta ge sasi Muharram. Tanggal 10 sehingga bangsa Yahudi puasa di bulan Muharram sebagai bukti rasa syukur Yahudi yang pengikutna Nabi Musa Bani Israel syukuran puasa di 10 Muharram. Nabi anu sanesna seperti Nabi Ayub. Nabi Ayub diselamatkan tina naon? Nabi Ayub buduk Ustaz Basyir. Yo tamangna dina sasi Muharram. Nabi saha anu kaluar diselamatkan tina perut tahu? Nabi Yunus oke diselamatkan dina 10 Muharram. Saha deui anu taacan? Nabi Idris diselamatkan ditaekeun ka langit kaopat sapari kaol antara nepi ka surga eta ge 10 Muharram. Bahkan pertama kali cai hujan ngetra ka ieu alam dunya ka ieu bumi eta oge 10 Muharram. Tah tadi na Muharram ayeuna sok disebut sasi duka. Ieu Kanjeng Rasul teh kan hijrah di Mekah ka Madinah jarakna kurang lebih 400 km. Lamun mah di Jakarta leupat dugikeun ka Cilacap teh ngan saukur 370 sabaraha? Kirang langkung 370 kilo leumpang di Jakarta. Ieu mah di Madinah di Mekah ka Madinah kurang lebih 400 kilo. Lamun make bus opat dugikeun ka 5 jam. Lamun make kereta cepat di Madinah ka Mekah, di Mekah ka Madinah paling sajam lah kirang langkung. Ya, ku cepat-cepat nama. Tos. Ye, tah naon disebut sasi duka eta cucuna Kanjeng Rasul namina Sayyidina Husain di padang Karbala dibantai pasukan Yazid bin Muawiyah sehingga jasadna dilepaskeun dipisahkeun mastaka sareng badana kitu tah sadayana pasukan kirang langkung 70 langkung
70 langkung ngantunkeun sadayana ngan ku Allah disesakeun hiji putrana Sayyidina Husain nyaeta saha Sayyidina Ali Zainal Abidin. Naon disebut Ali Zainal Abidin? Hirupna teh digiantingan ku dipinuhan jeung dilobaan ibadah sehingga sehari semalam tidak pernah kurang sujud ke Allah, sholat ke Allah 1000 rakaat. Maka dapat gelar as-sajad ahli sujud. Nami anu masyhurna Ali Zainal Abidin. Disebut we hari duka dugi we ka tanah Jawa ka Nusantara ngajelaskeun riwayat Sayyidina Husain dibantai di padang Karbala, jasadna dugikeun papisah sareng mastakana, ditancep ku tongkat, ditancep ku pedang, diarak tah dikira pada paskus tepikeun ka ditu ka hijab. Ceurik sadayana anu boga kacintaan ka Kanjeng Rasul sareng ka cucu-cucuna jeung turunanana. Ku sabab Kanjeng Rasul hiji waktu pernah nguningakeun kieu. Sia. Ye. Gambaran dari kabeh euy lamun cinta ka aing, ceuk Kanjeng Rasul ceuk Garut mah kitu. Lamun aranjeun kabeh ngarasa cinta ka aing, gambaranana kacintaan ka aing teh sakumaha kacintaan dari kabeh ka Hasan jeung Husain. Tah para ulama baheula ku sabab cucuna Kanjeng Rasul dikunasika tepikeun ka kitu, tah teu meunang dina bulan Muharram eta mah karyaan hajatan poya-poya termasuk seseulian malah sok nyieun ngahajat sanajan loba dahareun oge ngabubur we beureum bubur beureum jeung bot aya buburna aya mana teh kuing mah eueuh ya Ustaz Basir pegawaian di luar baik kumaha teh jika nu ditanya hayang jeung mah EN kumaha ya teh kawinkeun ya Ustaz urang kawinkeun tong neangan anu jauh aya mah EN gaduh ieu kan nah gitu geuningan mah tos geuningan riwayatna disebut sasih duka teh umargi aya riwayat 10 Muharram di padang Karbala Sayyidina Husain dipenggal kepalana makana dipisahkeun mastaka sareng jasadna gitu. Lamun mah teu ngarasa sedih ye sing saha bae jalma anu teu ngarasa sedih ku mautna ulama kumaha cenah pangkatna teteh Ustaz? Naon? Munafik. Ieu teh sedih ku perlayana cucuna Kanjeng Rasul. Maut ulama geus lamun teu sedih munafik. Ieu mah Kanjeng Rasul cucuna. Teu ngarasa sedih. Makana ieu supaya teu asup kana pangkat munafik tah ku tuangan oge tebikeun ka ngabubur beureum eujeun bonang arek hajatan teu meunang sia ibu haram mi eling cucuna Kanjeng Rasul ayeuna seuneu bulan ayeuna Muharram ieu kamari 10 Muharram dibanteng entoh engke 10 Muharram geus beak Muharram teu nanaon sok karanawin deui bapak-bapak tong hiji kumaha saingan Ustaz Basit ya semakin berat kan Ustaz Basit ya bawa saingan tos gitu tos aya nama kieu mah aya naon atuh riwayat anu sangat fenomenal di sasi Muharram dina nalika hijrahna Kanjeng Rasul mah kieu ya Kanjeng Rasul teh sahabat nama tos para rayun Kanjeng Nabi mah mandeurikeun maneh hijrahna teh sareng Sayyidina Abu Bakar we mah hiji waktu semua susulputan kali itu kali balucan balican supaya tebenang teka panih ku kafir Quraisy sehingga nyumput dina gua sur
Mak buha teh lamun dikurang mah badak bisa asup segala rupa di pamijahan bisa ribuan jelema asup. Ieu di Arab namana buha teh eta mah aya batu, celah batu tapi bisa diasupan ku jelema. Lamun hujan lamun panas bisa ngiuhan. Ya paling 2an 3an opatan 5an di gua Hiro ge ieu lamun cari ngariung paling maksimal 3 opatan 5an. Dalam berjamaah na tepat teh imam makmum teh tos dina bibir ujung batu anu nyelegon gitu tah buah Hiro teh terus abi kantos jenuna nalika hajian amanat di 5 guru kade sia euy kudu tepi ka buah Hiro. Alhamdulillah ya. Nah singhoy nah buah teh lain buah batu anu numpuk mah batu numpuk aya celah didinya tak gua sur kayak gitu. Lamun mah eta kafir Quraisy celenge kuningan celenge nolol gitu tah eta pasti katinggalna kanjeng Rasul sareng Sayyidina Abu Bakar. Makana Sayyidina Abu Bakar kantos aduh sieun aduh ruas aduh tagiweur saur kanjeng Rasul teh tadina Al-Qur'an diabadikeun la tahzan innallaha ma'ana tong sieun sia Allah babarengan jeung urang. Allah putus laba-laba kuningan laba-laba tah laba-laba teh nyieun bala-bala kita yang jari laba-laba katutupan sehingga kafir Quraisy berpikir mustahil Muhammad senasup kana liang batu eta kusabab aya lamat lancah. Lamun maksudna Muhammad jeung Abu Bakar asup kadinya eta lamat lancah pasti bakal rusak. Da ieu mah putus lamat lancah. Akhirna mangaleos pergi istirahat singkat ceritana dina guha eta mah. Istirahat kanjeng Rasul capek. Entah jika kurang loba tatangkalan, loba sorono yang bisa ngiwan itu mah padang pasir. Istirahat kanjeng Rasul dina panggonanana Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar sambil ulang-uling bisi aya sato anu luas, ataupun sato anu beracun bisi melukai kanjeng Rasul. Sampai Abu Bakar teh punten dikieun tah aya liang batu, punten dikitukeun tah nutupan liang bisi aya orang aya kalajengking aya naon wae. Eta mah tiba-tiba dikersahkeun jol kacok eta sampean Sayyidina Abu Bakar digegel ku orang. Ceuk sapaling kaol selaku kalajengking. Abdi menakan riwayatna ku orang. Sabab riwayatna kieu ribuan tahun katukang. Ribuan tahun katukang sateacan kanjeng Rasul hijrah dugikeun ka lebet ka Gua Sur aya hiji bangsa jin aya anu ngobrol aya firman lah wahyu ti pangeran ti Gusti singkatna kieu bersyukur sia bagja pisan sia saha wae jalma saha wae makhluk anu mampu jeung bisa ninggal rarai kakasih kami ku kacintaan. Eta bangsa jin ngadenge karena eta apa sehingga terus didengekeun riwayat eta oh kakasih kami teh seunah hiji waktu mah bakal hijrah di hiji tempat Makkah ka Madinah jeung bakal nyumput di gua hiji gua namanya Gua Sur. Eta jin teh moal tahun-tahun tepikeun ka ribuan tahun cici dina guha eta ngadaguan datangna catatan takdir kanjeng Rasul kudu hijrah nyumput di guha eta geus ribuan tahun lilana tah kanjeng Rasul leres lebet kana eta guha kudu eta bangsa jin ngarupakeun orang hoyong ninggal kanjeng Rasul ari liangna ditutupan kacok we. Nah ieu singkat nama Sayyidina Abu Bakar ngadeg-deg ceurik ditahan ngan celak we cai panonna bakar ku nyeri eta racun dugikeun cai socana Abu Bakar ngecelak kana pimpinan kanjeng Rasul langsung gugah kanjeng Rasul nyangan kieu Abu Bakar naha anjeun teu ridho euy bawa berjuang di kami kanjeng Rasul ampun paralu sanes abdi teu ridho tong boborah kieu kanjeng Rasul abdi mah harta banda siap dibeakeun dikorbankeun keur berjuang sareng sarira tong boborah eta nyawa sekalipun siap keur dikorbankeun kunaon atuh anjeun keceuri kanjeng Rasul hampura ieu sampean abdi dipacok ku orang ditinggalnya aya orang lagi celenge kuningan celenge eta orang lagi celenge cik bahasa Indonesia na celenge naon Ustaz
pokoknya mah eta orai lagi celengeur. Ya. Berdiri kumaha da usuk orai mah. Pokoknya mah mencelengeur. Ya. Eta orai ditanya ku Kanjeng Rasul dikersakeun eta orai bisa nyarita. Sia wawanianan ngaguna si ka sahabat kami tong ora kulit daging cacak-cacak punguk nasi haram kudu kena kudu seneng neraka ari sia katuruk-turuk rek ngaroga halal ka ieu sahabat kami eta orai bisa nyarita kieu malah singkat cerita nama ceuk orai aing Allah urusan jeung jelema ieu Allah urusan aing mah jeung jelema ieu aing ribuan tahun cicing di dieu tempat ngadagoan keunang takdir Allah sabab baheula aing pernah ngadenge beruntung cenah bahagia cenah saha bae anu bisa ningal rarai kakasih kami anu wastana Sayyidina Muhammad beruntung komo nadro Nabi mahabbah buka cintaan surga jaminanana ke insafat Kanjeng Rasul kami teh kabita katuruk-turuk ieu geus ningal junuk kana waktu ninggal mangsa anu lugina dikerek ngawitkeun ini abdi hoyong ninggal kakasihna Gusti ieu jelema kalah tutupan jalana aing dipacok cenah ku aing oh geuningan kitu riwayatna heuh atuh ari kieu mah sok cenah tinggal eta ditinggal rarai Rasul eta ku orai tos kitu orai ngaleos Kanjeng Rasul singkatna langsung nyeduhan sampeana Kanjeng apa sah Sayyidina Abu Bakar mujizatna Kanjeng Rasul anu sakedah nama maot tah Sayyidina Abu Bakar teh ku orai gering ari di padang pasir mah damang harita keneh ya kumaha ya kurang garis bawahi cacak orai nu teu kataklif ku syarat nu teu dititah ibadah jeung salat eta orai nya orai tapi ku sabab boga rasa cinta ka Kanjeng Rasul mahabbah hoyong ningal kakasihna raraina kakasih Allah tah kumaha kenging jadi jaminan lebat kana surga oh atuh jalma anu ngaku iman jeung Islam lamun teu nancepkeun rasa kacintaan ka Kanjeng Rasul ngan aya katerangan ye aya katerangan teh kieu gambaran cinta ka ulama teh sarua ka cintana teh kudu ka anak turunan dina kitabna eta Jawahirul Rawaniyah atawa dina taklim eta teh hilang deui ya bibi termasuk ka Kanjeng Rasul ge termasuk ka lungsuran-lungsuranana ngan kadek entong salah mencintai hanas mencintai bebeakan si korek teh lain turunan Kanjeng Rasul makana kudu ku ilmu wa kullu man bi ghairi ilmin ya manun amaluhu mardudatun latu baru ibadah jeung ilmu na ditolak moal diterima kade kacintaan yang dilepaskeun ka Kanjeng Rasul salah sawiosna bukti kacintaan ka Kanjeng Rasul salah sawiosna nyeungeurkeun maca sholawat kitu tah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tifil qulubi wa
Geningan gitu mah sasi Muharram teh kade bisi aya maksad ngawinkeun murang kali tak ulama kapupur mah hati-hati kayak euy tahan heula tong waka bulan ayeuna mah ngahargaan putuna Kanjeng Rasul diperlayan yeuh tepikeun kadahar enak ge ditahan we ayeuna mah urang nyieun we bubur beureum jeung bon itu kan bubur ayam alhamdulillah ya anu kadua sebagai penutup yang dilumihannya 5 menit dina kitab I'anatul Thalibin juz kadua halaman 267 nubikeun ka 268 aya riwayat di zaman Bani Israel kieu mah puasa di 10 Muharram pas bade buka kabeneran jalmana teh balangsa miskin kajina dina nalika waktuna arek buka kurulang kuriling di sekitar bumi sugan aya bebeutian sugan aya dahareun hayang buka puasa 10 Muharram jeung anak jeung pamajikan mak kurilingan di sekitar bumi na temenan tuangeun akhirna lumampah menuju ka hiji pasar pas dugi ka pasar eta ningali aya jalma anu kaya anu beunghar aya nu kaya eta jalma ngamparkeun karpet permadani pinuh dina permadani teh tuangeun anu kacida ku haram dihias ku peralatan jeung ornamen-ornamen anu sangat luar biasa megah kurujung jalmi anu miskin eta teh nyangeun kieu tuan tulungan seunah kami tulungan naon bere inyem sadirham we cenah keur naon euy sadirham aing teh puasa 10 Muharram hayang buka jeung anak jeung pamajikan keur ngabageakeun teu boga keur buka-buka acan lamun mah anjeun mere nginjem sadirham rek didoakeun ku berkah padilah kautamaan bulan Muharram eta jalma anu beunghar teh teu mere saeutik-eutik acan mun ceuk asal makalan Mesir eueuh sia keur maneh ngaleos atuh bari jeung ceurik eta jalma anu sangsara teh eta kuteung teuingeun jalma anu beunghar boga hakaneun kacida lobana dilobok ku sorangan ge moal beak aya nu menta tepikeun ka teu dibikeun duit kacida lobana ngan saukur sadirham eta nginjem lain menta teu dibere ngajerit dina hatena Gusti abdi sangsara ku kieu-kieu teuing eta dina riwayat dikersakeun jelema Yahudi aya Yahudi norojol nyamperkeun kisana kunaon anjeun tadi ngobrol jeung tatangga kami aya naon cenah sing horeng nu beunghar tadi teh tatangga Yahudi lebat aya lain Yahudi ustad itu ya koronyong Yahudi datang lain ieu mah sunah ieu dina carita alhamdulillah ku kabeneran bari Yahudi teh meunang pitujuh gitu lain Malawi maaf lain Malawi ya ye kunaon cenah anjeun eta ngobrol jeung tatangga kami nu beunghar tuan aing teh ieu jalma sangsara nginjem ka jalma anu tadi dengan saukur sadirham hayang ngamuliakeun anak jeung pamajikan ku sabab puasa di bulan Muharram naon cenah Muharram teh aya naon kamuliaan bulan Muharram teh sehingga anjeun puasa dina bulan Muharram tuan ceuk anu sangsara yeuh kan diciptakeun Nur Muhammad dari 10 Muharram Nabi Adam diturunkeun ka alam dunya Muharram dihampuran ditataan hiji-hiji tepikeun ka Nabi Musa ditulungan ku Allah disalametkeun tina kejaran Firaun di 10 Muharram dijelaskeun kabehanan Allah geuningan kacida mulyana 10 Muharram teh tos anu kitu mah aing moal mere nginjem ka maneh sadirham ieu copot 10 dirham
eta jalmi nu sangsara teh ngaduakeun Gusti dina hatena bari ngaleo singkat ceritana di pasar. Biasa sugema jeung anak pamajikanana buka dina 10 Muharram. Dikersakeun eta jalma nu beunghar di pasar peutingna langsung ngimpi. Dina impian teh ku Allah dijelaskeun digambarkeun seolah-olah kiamat. Gejong sadaya makhluk termasuk dirina eta jalma nu beunghar haus ka cida. Cai eueuh dahareun hidung bingung kacida keur yang kitu aya bangunan nu kacida megahna karaton jiga nama sagala aya naon wae pasti bakal aya di karaton eta jalma nu beunghar gogorogokan Tuan tulungan kami haus minta cai Tuan tulungan kami haus minta cai eta aya sorat nu ngagorogok sia tong boboraah cai hayang dijep jeung asup ku aing sia moal diriluan. Ieu tempat teh keur dibikeun ka jalma anu nulungan ka jalma anu ngamulyakeun bulan Muharram nu puasa di bulan Muharram. Geus ngimpi kitu anu beunghar moreja budak Allah sia ngimpi. Ingat kana kajadian anu beurang tadi Allah sia tadi teh aya datang nganyuk sadirham teu dibere. Dina impian eta mah satajan ugah ieu pahala teh dibikeun ka tatangga sia bangsa Yahudi kusabab tatangga sia mere nginjem 10 dirham ka jalma anu sangsara eta langsung mah harita keneh ngorejat langsung umpat ka tatangga anu Yahudi bari gogorogokan Tuan kami yang bawa 100 dirham aing ieu bawa 100 dirham kocokot ku dia kabeh aing ridho asal nu 10 dirham bikeun eta pahalana ka aing ceuk Yahudi bari ngagorowok najis hanut aing kudu dibikeun ka dia teu ridho eta pahala nu kacida agreng nangge di akhirat karaton kacida gedena anu kacida kumplitna sagala aya kanikmatan kudu dibikeun ka sia sanajan 100 dirham teu hayang eta nu beunghar kaget nah Yahudi pun apa kana ngimpi aing sing horeng anu Yahudi tadi ge sarua ngimpina kitu tak kade ieu sia dina Muharram mah kudu daek sedekah eta sesa amplop tong dicicingkeun mulu ka dieukeun sesa na eta teh yatim da aing ge yatim mau gogorogokan tapi keur kangge sangkil dibere saeutik. Moal meunang kamuliaan bulan Muharram nu kitu patut. Masya Allah. Maka nganuhunkeun ka saha bae jalmi anu kasulu biung sedekah miluan maturan kana acara ieu. Mudah-mudahan urang sadaya kenging berkah kamuliaan Muharram. Amin. Tak geuning kitu kumaha cenah abi ieu teu kaburu miluan can beak bulan Muharram sok aya milik rezeki lain ku gedena boga 2000 perak ke ka budak leutik manfaat Gusti abi saja ngamuliakeun Muharram sedekah ku 2000 kumaha poe saayana sok gitu Gusti abi mah duit teu boga harta teu boga ngan abdi teh boga raga hungkul teu boga salaki rek disedekahkeun ka hutan Bandung sudah dikawin sok tenan naon ngabungnyangkeun batur komo ieu mah ajengan Gusti nu aku geus sabaraha taun teu ngarasaan daging kade sedekah tong kabantu naon mah jeung seuri naon mah ehen hayang diaminan ku dewek mah kan bae hasil oge lah urang di sayur we nyeun sayur hasud tak geuningan kitu mah sok nyeun kahadean sejak ngamuliakeun sasi Muharram kunaon geus sesuai kemampuan boga tanaga ku tanagana pikiran ku pikiranna ku hartana ilmu ku ilmuna sok niat ngamuliakeun sasi Muharram nu pamurah-murah nama puasa atuh di sasi Muharram nu utami nama 3 kaping 8 10 11 tak eta mah ya
Nah Nabi teu acan kantos saum di tasuah di tapi salapan kabujeng ngantunkeun gitu. Tos aya instruksi mah hadis qauliyah ucapan kanjeng Nabi mun tapi ka tahun hareup kami mah rek puasa teh di tanggal salapan. Tapi ulama kapungkur sepuh kapungkur mah lain di tanggal salapan di tanggal hiji keneh atuh saum dugikeun ka tanggal 10 gitu. Nah itu sararaung mah ieu sararaung alhamdulillah ngan sesat ieu wayah ieu saum keneh saha ieu ajenganana ieu Ustaz Basit paingan atuh Ustaz Basit. Aduh alhamdulillah abdi senancan kantos kabumen salaki masih keneh di sasi Muharram manfaatkeun sing tiasa saum gitu. So komo seueur kodoaneun mah nya niat kodoan oge niat ngamuliakeun sasi Muharram. Senin Kamis niat kodoan ieu sasi Ramadan plus niat ngamuliakeun sasi Muharram Senin Kamis. Sapulan seunapul teu naon ayeuna sesa ieu ayeuna 11 Muharram. 11 Muharram kan? Besok 12-nya. Sok masih keneh aya mangan keur niat ngamuliakeun sasi Muharram. Naon kudu ngamuliakeun sasi Muharram urang tutup ku riwayat mah aya hiji jalma anu pernah dibacakeun diriwayatkeun ku abi di dieu tapi pasti hareup deui. Ieu mah aya jalmi anu damelna ngan saukul ngarampok jeung ngabadog bahkan teu tamu-tamu sok ngabunuh. 11 bulan lilahna tapi dina nalika leuweut kana sasi Muharram tapi bulan Rajab eureunna teu ngarampok teu ngabadog. Eureun sehingga kanjeng Nabi mah tada pagawean ngarampok jeung ngabadog muninga nah ieu jalma geus kieu wae di geruan ieu sia eureun kikituan teh moal hirup wae urang teh bakal maot tobat si daek salat anger wae maksiat teh jeung maksiat deui. Kanjeng Nabi tidak aya basariah na meureunnya nyang kieu nah ieu jalma teh dielingan teh melikot hese-hese wae sia lamun maot maneh eta jalma moal disolatan cenah ku aing. Welami hiji waktu kanjeng Nabi jeung sahabat kumpul di Masjid Nabawi mah Jibril tiba-tiba lungsur Muhammad aya salam ti Gusti waalaikumsalam. Nu kaduana aya amanat sur Gusti panguruskeun jasadna kakasih kami. Aya wali kami can diurus jasadna tuh aya dina tempat sampah. Ruas kanjeng Nabi ngincit da tempat sampah teh dari mana? Nya dina tempat sampah teh aya bangke jelema. Teu miwaran ka sanes ku kanjeng Nabi dicanak nyalira, diibakan ku kanjeng Nabi nyalira, diboehan ku kanjeng Nabi nyalira, diimaman ku kanjeng Nabi nyalira, dipayang ku kanjeng Nabi nyalira di Masjid Nabawi ka pemakaman Baqi. Tah pemakaman Baqi mah jarakna ka Masjid Nabawi, lamun ieu Masjid Nabawi tah aya BRI link dirinya. Saha eta nu gaduna? Mana? Aya teh. Lain di endorse ieu euy. Kudu meunang atuh. Ieu. Cik bade naros di dieu mapah kadinya sabaraha menit kira-kira? 5 menitnya. Tapi aneh bin ajaib kanjeng Nabi mapah jarak ti dieu ka ditu di Masjid Nabawi ka pemakaman Baqi 2 jam waktuna. 2 jam termasuk akal. Kakayep panjejeker, kakayep calik, kakayep 2 jam mapahna bari mayang eta masjid. Singkat ceritana dikurupkeun teras didongakeun Nabi engal-engal langsung ke Masjid Nabawi. Di perjalanan Sayyidina Abu Bakar naros ya Rasul abdi teh bingung tapi da penasaran bade naros teu naon Abu Bakar aya naon ieu teh sabenerna nan teu seperti diharap-hari aya naon atuh ieu teh sarua Abu Bakar kami ge teu apal urang tanyakeun ka Jibril. Singkat cerita Jibril lungsur ka Jibril ari eta jalma teh saha duka teu apal Jibril ge teu apal. Nu begitu disebut waliullah anu mastur teh masturiyah. Moal aya apaleun amit Allah nu kuningan. Akhirna kanjeng Nabi bilarian bumi na eta jalmi ternyata keumuran kali istri ditaros kena geulis. Cik caritakeun boga rahasia naon bapak maneh sehingga ku Allah dimuliakeun diangkat jadi walina Allah. Jadi kakasihna Allah budak kalaka ceurik ngabangingi Gusti. Isin ka cida kanjeng Rasul caritakeun lain ceurik isin ya Rasul isin kunaon bapak abdi ngantunkeun tatangga baraya kabehanana ngarewaeun tuh urus-urus acan
diantep Bapak Abi maut teh sehingga tengah peuting ku abdi digusur dialungkeun kana tempat sampah. Ngan Abi emut ya Rasul, naon cenah hiji waktu masuk nyarita kieu aing pernah ngadenge Nabi aing kanjeng Nabi Muhammad pernah nyarita Syahrul Rajab Syahrullah yen bulan Rajab teh bulanna lebet kana sasi Muharram berarti bulan ieu kesempatan aing jeung Allah aing moal kaditu ka dieu ngomong maksiat akhirna sabulan penuh ramah abi teh kanjeng Rasul nyelegon we dina kamar teh keluar salilah dina bulan Rajab keluar kalau haus hayang minum keluar kalau lapar roti ke jauh nyiksa aing gitu mah saatos ngaleut jeung tuang masalah kadang lebet deui ka kamar ibadah bebeakan dina salami sasi Rajab keluar sasi Rajab nyarita kieu cenah Bapak Abi aing geus bebas urusan jeung Allah kitu deui we gawe deui maksiat lain berarti ditah maksiat ieu mah cacak jalma ahli maksiat 11 bulan maksiat teu ngan ngamanfaatkeun bulan Rajab eta ku Allah dimuliakeun diangkat jadi kekasih Allah. Kom atuh ieu Ustaz Basim, Ustaz Kujang, Ustaz Heri, Ustaz sekretaris di MWCNU. Piraku teh jadi wali-wali acah. Mending kene eureun jadi sekretaris MWCNU. Eureun jadi sekretaris, pindah jadi komisaris. Cacak ahli maksiat ku Allah kita tetap dihargaan ku sabar mulia dan sasi Rajab. Komo atuh ieu ibu-ibu nu garis. Alhamdulillah komo bapak-bapak kitu atuh. Kitu tah. Makana ieu mumpung ieu sasi Muharram ya. Ya. So mumpung kena aya jatah yuswa manfaatkeun. Daek puasa nu pangurahna teu make harta jeung banda puasa anu boga rezeki sok sedekah utamikeun ka anak yatim anu sarusah anu baru tuh beas ingat sia ibadah bebeakan salat bebeakan tepikeun ka 100.000 rakaat tarang tepikeun ka hideung tapi lamun aya tatangga anu kalaparan teu bisa dahar hese hampura sia salat tepikeun ka hideung tarang moal jadi ibadah ku Allah. Kade, iya momentum Muharram diingatkan. Nges masyhur carita nama anu hajian, aya 600.000 ibadah haji, tapi aya hiji ulama Imam Abi Mubarak mimpen malaikat nyaritakan hiji sedang diterima ibadah haji tahun ayeuna. Ari dipiwarang jeung dipilarian, nah ajal mana teh teu irit ibadah haji. Tapi nah eta malaikat nyaritanan justru eta nu ditarima sing horeng puluhan tahun nabung tapi teu dipake irit ibadah haji kusabab ningali tatangga anu kalaparan kusabab kapangih dina hiji waktu ngadahar bangke kitu tatangana anu teu angkat teh bojona keur ngidam nuju hamil ngamu anu masak daging pacik menta ieu si mutun bisi senang ngacai dipenta ku carogena teu dibikeun haram sia keur maneh mah keur aing halal balik deui ka pamajikan pokona ngasaeutik we ieu mah syarat teu diberekan haram keur sia mah balik deui teu diberekeun bae atuh caina we asal aya we aroma daging ngincit deui eta caina we cenah saeutik ngasaan teu bisa haram keur anjeun mah keur aing haram halal keur aing nya naon atuh ye aing jalma sangsara tu barudak tepikeun ka cara lapar hayang dahar nginyeum ka saha menta ka saha dina hiji tempat mangihan bangke disempok ku aing di pasar halal keur aing daripada pae daripada anak-anak ieu pae ieu bangke teh di pasar halal keur aing tapi keur salira mah haram ngadeg-deg eta jalma nu arek angkat haji akhirnya tabungan puluhan tahun dicarak dibikeun kabeh ka jalma anu kalaparan eta. Hajian teu irit tapi dina riwayat eta justru eta nu ditarima ibadah haji.
Hanas tarang hidung sorban mahal kamiri kasmir ieu BHS kamera batu ya aduh ngimaman di ngeunah-ngeunah qul huwallahu ahad Allahu somad ai pek teh eueuh catatan ibadah ngantep tatangana anu kalaparan jeung teu bisa dahar teu peduli kabeh sia. Oh, baik aing amak-amakan oke teu dionang deui padu teh gitu kan. Gitu kan. Oh, termasuk ustaz ajengan kiai di mana-mana bohong sia ibadah. Bohong sia dakwah di mana wae. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yadul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Bohong sia bahasa agama. Bohong sia kali itu kan dia ceramah. Saha nu ngabohongkeun jeung ngarusak agama teh. Fadzalikal ladzi yadul yatim. Ngalaporakeun jeung ngantep ka anak yatim. Dapikeun ke sakola ku sabab Allah anu ngurus jeung biayana. Bohong sia ustaz jeung ajengan kiai. Bohong. Bohong. Makanya momentum Muharram ini jadi kesempatan keingetan. Yo, bisi. Tuh. Loba anu teu sakola ku sabab yatim jeung piatu teu boga biaya. Diantep tong raka tatangana termasuk pimpinan wilayah RT, RW komo ajenganana. Tah, sia. Bae aing mah teu dionang deui ge. Naon atuh beritahu. Oh. Hampura ieu mah nyarekan diri sorangan lain nyarekan batur. Ngan lamun ngadenge nya wayah kasaruan. Ieu ge kaancam ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul wa la yahuddu ala ta'amil siap nu pakir miskin di ararantep makana KDM siap penggorokan investor datang ka Masjid Zainul Hidayah ka dieu dihareupeun puskesmas cangkring jelekong sarwana KDM ieu teh ajenganana ya bere atuh hiji iya gitu Mas itu hampura bae kasadayana ieu mah lain ceramah lain tausiah abi dijajaki pun buruk sia tong niat nyeramahan batur komo mamatahan batur sia mah papatahan diri sorangan tapi senada pake pangeras tetongan araraya tuh hadir jeung ngadengekeun nyawayahna we urang sama-sama we sasarangan ayeuna mah mudah-mudahan jadi tadkiratul nafsi kanggo peringatan pepeling ngan diri urang jalirah gitu ade tau sadayana kitu mah nya siap angkat pandangan ge sadayana sambil tati mah sadayana entong nyepeng mik mau ngabdi hukum sok tati sadayana anu tatakolan mangga wios ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika
وفي الحزن تفرد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جاد الحسين مرحبا مرحبا الله مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جاد الحسين مرحبا مرحبا ربي واجعل مجتمعنا مرحبا مرحبا ويطوح حسن الختام مرحبا مرحبا الله مرحبا يا نور العين مرحبا جاد الحسين مرحبا مرحبا ومنا ما قد سألنا مرحبا مرحبا من عطاياك جزامي مرحبا مرحبا الله مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جاد الحسين مرحبا مرحبا يا رسول الله أهلا بك إنا بك نصعد وبجاه يا إلهي جود وبديل كل مقصود صلى الله مرحبا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستبيون كل حين يتجدد صلى الله على
mungkin orang sing ganteng ngahiji sareng ibu rama abdi ngiring nabi kasawagi sallallahu alaihi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marhaban sallallahu marhaban ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya sada ya jamaah mungkin Gusti ijabah Hadirkan sadaya maksa damang sadaya penyawan sallallahu marhaban ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marhaban sallallahu Muhammad marhaban ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rabbi faghfir li dhunubi ya Allah bi barakatin Nabi Muhammad ya Allah Rabbi faghfir li dhunubi ya Allah bi barakatin Nabi Muhammad ya Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Hapunten atuh kasuhun sadayana ti awal tugikeun ka akhir bok pilih abi lepat nyarios eta mah ti kabodohan abi nyarios. Aya anu leres eta mah mungguh agama. Mungguh eta mah taufik sareng hidayah ti Allah. Min fadli rabbi. Mudah-mudahan urang sadaya kaberkahan sasi Rajab, sasi ayeuna Muharram ya. Mudah-mudahan lungsuran urang sadaya naon soleh sareng solehah. Atuh usaha naon wae mudah-mudahan diberkahkeun dilancarkeun ku Allah. Ya anu maksud naon wae mudah-mudahan sing dihasilkeun maksud tuh aya di dalam masalah ridho Allah. Ala hadihi hukum sesuatu al-Fatihah. Iya kerja nasta'in. Atuh guru urang sadayana sesepuh ieu masjid, sesepuh ieu madrasah, sesepuh ieu yayasan. Mudah-mudahan dimudahkeun dina sagala urusanana. Kita silakan mengembangkeun ieu madrasah, ieu majelis mudah-mudahan dilancarkeun ku Allah. Kahoyongna sareng cita-citana gaduh pasangan hidup mudah-mudahan ku Allah diajabah saeuna. Amin.
tiasa sasarangan berjuang dina agama. Oh gelis jeung mun agama. Al-Fatihah. Allahu huwal muwaffiq wal aqwamit thariq hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jazakumullahu khairan. Aturkeun rabbuna ketika bingahan batirul haram bawdana wa qawlan maulana akbar anu paratos paparan tausiah kaum urang sadayana mugi urang sadayana paparan kegiatan iman dan Islam sehingga urang sadayana desa laksanakeun naon bukti tadi anu parodi mulai itu. Kiram salamun alaikum wa billahi wa ridwan wa barakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi